Warga Nungaringu Sapi Perah di Jawa Barat utamana Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat, ngarahuh alatan heureut nalahan turta seuseutna parab anu mangrupa jukut keur ngajaga stabilisasi stok susu. Tapi kaki wari anu ngingu sapi perah masih ngandelkeun pihak swasta produsen susu sapi keur ngahirup hurupkeun peternakanana. Program pemerintah nyeta swasembada susu sapi dina tahun 2025 masih tacan karasa ku warga Nungaringu Sapi Perah di Jawa Barat utama nanungan jerek di Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat. Eta Nungaringu Sapi Perah teh ngarahuh patali jeng pasualan heureut nalahan sarta seuseutna parab ingon-ingon anu mangrupa jukut lebah ngajaga stabilisasi stok susu. Nyeta hal pisan anu karandepan ku karerean peternak sapi perah di Lembang. Meh 70% ngingu ingon-ingon tan boga lahan, sarta 30% sejena kapasing kana dua jenis, nyaeta make lahan sewaan, sarta boga lahan pribadi. Ketua Gabungan Koperasi Susu Indonesia Jawa Barat, Dedi Setia Dinandeskin, tumbuhna usaha susu sapi di Jawa Barat kiwari katitih stagnan. Padahal tepi kayeuna Jawa Barat mampu produksi 4.500 liter susu sapi saban poena. Produksi Jawa Barat sekarang relatif stagnan. Ya, produksinya antara 450.000 liter. Kenapa stagnan? Karena memang kami di Jawa Barat sangat kekurangan lahan bagi peternak sapi perah rakyat. Jadi sapi perah rakyat ini peternak tanpa lahan. Jadi 70% peternak yang punya lahan. 20% punya lahan tapi tidak cukup. Dan hanya 10% saja punya lahan. Tetapi balik lagi, bahwa peternak kita adalah merupakan peternak yang tangguh. Tanpa lahan, tapi mereka masih bisa peternak dan menghasilkan susu. Eta peternak sapi perah teh tepi kakiwari masih ngandelkeun bantuan pihak swasta produsen penghasil susu pikeun ngahirup hurupkeun peternakan sapi perahna. Yang saya katakan itu ialah kita ialah satu keluarga besar dan dalam satu ladang yang besar. Nah, kedepannya bagaimana menciptakan bahwa untuk masa depan selalu ladang ini bisa subur. Dan berarti kita harus bisa sama-sama bahu-membahu. Eta peternak sapi perah utamana di Kecamatan Lembang miharep pamarentai Cikibung lebah nyendekeun bong bolongan anu hade pikeunang tayungan jeung lengan peternakan sapi perah di Jawa Barat. Salah sahijina pikeun ngahontal program pamarentah nyaeta swasembada susu sapi dina tahun 2025. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.